Aing sia tuh. Geus geus Mang Pareman. Ya, getek anjing. Kita aing mah beuteung keur tuh keur makan wae beuteung. Kita dahar we gitu. Ah, dahar we. Ah, itu pikir era. Ah, bae lah ulah ting era. Geus eueuh meureun. Ah, bener euy aman lah geus sisa. Ieu ngeunah ieu mah ieu. Ngeunah euy. Bu, dulu si burik ari ongkoh teu beuki asin anjing. Tapi dihakan oge tinggal di eueuh sasaha mah. Oh bener bos. Eh, sia ari ngomong teu beuki asin. Tadi dihakan deuleu Bu pagaweanna teh. Aing mana burik? Bu, Ampun. Des, dari ka mana maneh? Balik ka WC lah. Ih, beakeun, beakeun. Beresan, beresan urut Beres, beres. Beresan, beresan. Kebalikan Beresan. pisan, Banyut, bos. kumbah urutna. Balesihan. Buru. Di gobloknya, Bu. Balik bos. Aing ngomong teu beuki asin teu nyaho dihakan oge anjing. Ngomong juga embe itu lalap dihakan oge. Si burik. Aing duh coba ieu lapar keneh cenah geus daharna. Ba apaleun di si Obos. Aing ngapain bos?